Sal, pokokna ayeuna urang gawe. Heeh. Di ditu nyieun kolam renang, Heeh. Masjid kudu aya. Di ditu. Heeh. Berarti kudu disodok ka ditu kan. Di dieu nyieun ruko-ruko daripada ieu tempat mubah mending keneh mangmanfaatkeun. Heeh. Oh, masalah modal aya nu rek nalangan. Ini gawean wae. Heeh, ya apa tuh? Sok dah, ieu beko panggil datang. Ayo. Mobil aya, kita ya. Aya lah. Renang. Gampang mobil mah. Uing mau mobil lah tuh nya. Heeh, sok. Mana si Faisal teh nyokot mobil teh lila teuing. Ah, aing mending kan digunukeun heula. Pak, Yuk. Kesalip euy. Mentong kadinya, mentong ditubruk atuh sia teh ka sisi. Pang ngagaetkeun heula, Pak. Sok. Tangkap. Sok mundur atuh heula. Teu waras ieu bantu tukang macet. Si burik teh atuh telepon-telepon cina ditumpakan tukangna. Yang bisa di mana Pak mau beko? Ih, aing teh atuh sagala ge cek aing ge. Ih, Diajar heula. Nya diajar atuh sagala ge. Sing pinuh we teh. Sing pinuh atuh cicing. Ya sok bisi eta gara ini. Nah, Enggak sok. Kurang kalau baturan, Pak. Sok geus nam. Seboy pisan piraku udah gede tenagana. Belokeun atuh. Ah. Ayo melihat pisan sia. Kalau baturan tuh. Sok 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 gas. Gas kahena teh sia leuleum pisan. Heeh, salib kumaha? Nah, tah tadi dorong tah ku aing tah. Sok. Nah, waras sok gas berangkat. Nah, kalau kamu mundur ses, sakeun sok jret. Ah, mubui Pak teu waras. Sok, ses. Sok. Sing bener sia teh ka dieu jalan teh bebel. Mobil mobil eueuh tenagaan tarik keneh mundur. Ah, gas atuh gas Tuh, teu waras tuh. Teu maju bejaan ge. Sok, dorong nih. Sok surung. Anjing anjing wiring. Tuh, waras. Sok atuh sia teh atuh meureun lila beunang geus kitu mah. Aneh aing mobil teh tarik keneh mundur ieu mah. Dulu itu. Ah, nyaho kieu sing bener atuh mah perusahaan mah irang geus na atuh kolam renang geus sia mah. Kolam renang. Halo. Urang di imah jeung Mang Ada Kipli. Dangdut. Aduh, aing teu gablek duit euy. Heuh, kela sakedeung nya. Dek, dangdut boga duit teu? Dangdut di mana? Di Sinak Wangi minjem duit aing 100 aja, nyawer. Lah. Sagala ting atuh rek nyawer sagala nyawa duit. Heuh, nginjem ke digantian ku aing jual 10. Dah, eueuh teu boga duit. Bina-bina. Tah, nu jeunal mun aya bos Nova mah, aya bos Nova. Cepet cepet mah gampang. Eh, cicing heula. Eh, ka mana, Bos? Usep yuk. Tuh, aing teu boga duit euy. Ah, piraku teuing bang ngujang nguseup mah teu boga duit. Emang useup naik ke mana gitu, Bos? Yang mancing ka Cimuntur, wa, ayo. Buru. Oh, ka Cimuntur teu mayar. Hayu atuh. Cing minjem heula duit, cing nyambungan 100. Heuh, sakedeung. Pan teu boga duit. Tang minjem heula atuh ka si bos mah sakedeung. Bos cik 100 heula atuh pamajikan rek nyambungan cenah ganti-gantian. Tapi bener aku useup. Heuh, erek nguseup pamajikan rek nyambungan heula 100. Sok aing diberi injem ya, Pak. Buru. Heuh, nya, da bos sakedeung. Eh, urang kumaha ieu? Heuh, cicing dagoan heula, aing teh jejer heula. Urang nungguan di dieu, Pak. Heuh, dagoan heula dia. Bukan. Mana tuh rek nguseup mah, ayo. Nyosok-nyosok di mana, Bos? Di Cileungsir. Ari mana mau milu usupna? Menang itu boga duit, Bos, aku kumaha. Jadi aing boga jeung nyawer, aing boro-boro hayang nguseup, aing teh dangdut. Jeung nyawer WhatsApp, jeung udud WhatsApp. Piraku teuing tuh Bang geus nguseup mun ka duit sabaraha atuh. Pamajikan aing hayang meuli beas, rek meuli gas tadi teh cenah, titah usaha aing teh, tapi aing bingung usahana karena naon cai aing teh pan neangan usaha teh hese zaman kiwari mah. Usaha tuh rek nginjem ku aing dibere injem asa nguseup. Ah, rek kitu mah erek aing, erek usaha aing Burukan injem. aing tungguan di dieu. Baik itu jangan lain ke pamajikan ku aing. Burukan sok. Tungguan bos, dia bos. Ulah lila. Wah. Hei, Bener rek useup. Aing kenal dangdut mah nguseup segala. Ya atuh. Lewat cicing sia. Aing ge meunang cepet. Aing bebeja cai aing teh rek erek nyatakeun pamajikan jeung teh meuli beas jeung beas. Aing bos Nova kan mah. Ya aduh. Dia kayak gitu sih teh sepatu tuh. Lah aing mah kikianan we. Ayo Geus nginjem sepatu si Isata di jalan tadi dia yeuh. Ayo jeung nyawer mah cepet aing bener dah. Moal disawerkeun kabeh aing buat sape ya. Pinjam sepatu aing atuh, Pak. Mana we teh sepatu mah? Atuh aku sia teh sepatu terabas eta mah. Hah? Sepatu terabas atuh eta mah. Gak deui sepatu lagi ngan ieu ieu na. Di jero. Lah jeung teuing aing make ieu we. Aku sia teh make sepatu terabas. Atuh alus lah. Bae, jadi lamun misalkan aya kaributan dijejek ku aing make nu ieu. Jadi leutik sepatu teh euy. Ya betul. Ya kena motor. Ulah na motor mah hese sia teh. Hah? Aya nama da deukeut ieu atuh wang motong we ka dinya tah. Ka mana? Ka pinggir jalan atuh meureun mah waras sia teh. Ai bos Novana teh poho jig sini can. Di hareup keur nungguan. Keudeuh jeung si keudeuh. Dinya udah nungguan. Jangan pikir ieu mah main teu kadeungeun. Gila pisan waduh yang bisa adek teh. Rek nguseup teh aing kesel. Aya keneh di hareup. Ka tukang jalan. Jalan tukang we. Wah, hati deh. Alah, jeung teuing. Tadi jalan dah. Goblok teh lila teuing teh kalau hayang modal aing ah. Ah. Balik ah yang gila-gila ini modal aing duit aing cokot coba goblok kenapa aing mau dibere injem ngagarawean aing aing yang nguseup. Hah? Lah tapi bisa narungguan wadoyok ge si ade kumaha tuh nya balik di aing weh. Sejarah menggambit kenangan dengan aku. Kurik. Dangdut pikiran geus mulai. Dangdut. Hah? Geus mulai can dangdut? Geus, geus. Heeh, aing ngeuleuh Oh. dangdut. Heeh. Kawinan BM Melin. Heeh. Oh, Joget heula aing. Oh, sok siap mah. Sejarah. Ah si kunyuk gila keneh wae teu datang-datang. Boro-boro aing teh jadi modal. Bos, naon? Aing keur nungguan wadoyok si Ade Kipli rek nguseup. Nilila pisan. Eh mana rek ka mana? Heuh geus ulin aing mah ulin we kieu lepangan. Napan Mang Doyok jeung Ade Kipli mah keur pun dangdutan di ditu. Dangdutan kumaha ari maneh keur ka pamajikan mikeun duit. Aing Kumaha kita yo, nungguan Bos? di dieu. Eta rek BM kawin kumaha? Aduh nu balik sia Nu dangdutan aslina aing mah tadi ngelewat ka aing. Ah, anjing. Coba di separatu garaga baju, jaket, topi ah. Ah, ngagarawean aing ieu mah jigana. Emangnya kemana, Bos? Rek ngusap aing nungguan Wadoyok jeung si Ade Kipli. Mana? Ah, nu balik kuring. Mana aing mah? Ah, ari Wadoyok kos lain kolot wae ngagawean aing. Aing eueuh batur nguseup atuh jeung mana ieu baturan nguseup aing? Lah, aing mana leuleus bos lambung lah. Halus kumaha sia tah hayu buru baturan aing. Lah, embung aing mah kumaha? Naon eta? Heuh kieu. Yeuh ku aing kuliah yeuh ku aing 50, ayo anter ku aing 50, ayo anter aing. Nya 2000. Lah aya aing ge. Tadi geus digawean aing ku Wadoyok si Ade. Lah buru aing baturan aing nguseup. Nah, mun kieu aing semangat ya. Hup. Siap. Buruan. Yuk. Untung aya maneh Rik. Lu ada aing setia tuh selalu bos. Yo aing geus nang aing nguseup aing. Mereka gitu kayak kawan nguseup. Untung aya maneh Rik. Aing lamun eueuh maneh eueuh maturan. Oh. Goblok juga ngeringgakeun aing ngawaradul. Setan teh aing aing nguseup di garawean ku jelema ye. Ah, anjir. Apes pisan goblok nyong kitu mah aing geus we mantap sorangan. Siapa? Dia daerah kekuasaan aing. Goceng, goceng. Setor ke bos aing. Goceng naon teh? Goceng. Maksudna goceng naon, Jang? Sok. Ek cicing di dieu mah, goceng. Setor ka bos aing. Hayang goceng naon goblok. Siapa sih aku aing jaga goblok? Mentang-mentang sia teh ku aing dijaga. Siapa nyaan? Bejakeun ka bos sia ku aing. Tampilinya bos sia. Deukeun sia, sia bubuk di dieu. Sia ku aing bubuk udah. Kenyang. Kenapa kamu? Aduh, bos. Hah? Aing dicekel. Anjing, siapa yang berani kurang ajar di daerah kekuasaan? Ayo. Oh, aman. Ampun, ampun, suka teh sanes aa. Bedaan kamu kena puasa tuh. Iya, iya. Kamu mah bukannya bilang dia itu mantan penguasa di sini. Dia itu senior kita. Waduh. Gawat ini, Bang. Kita pasti makan alias kita harus resign jadi preman di sini. Kita jadi babysitter aja. Jadi babysitter. Udah, kita tenang, bului aja. Ayo kita pulang. Ya Bang Roy, APT geus beres tadi omean. Anjir. Cek, sok. Sabarahan Bang Jack? Ah, kope lah ke babaturan tuh kudu mayar aing mah ngomean Eh, sakitu bener we. ieu mah masalah apa nih? Kayak gitu meureun Bang Mang Jack meureun muruhan ka ditu na. Teu kudu Bang Roy lah, aing mah kope gratis ngomean. Bener Bang Jack. Nya heueuh atuh ka babaturan. Heuh nuhun atuh. Teu mawa motor euy, da piraku leumpang mah jauh atuh. Ka mana ke? Iya babaturan nungguan di ditu aya bisnis, Heuh jing piduiteun. we pake motor urang heula tuh Jung. Bener Bang Roy. Heuh Jung heula. Aduh, aing mah hari si nuhun atuh nya. Heuh Jung. Nuhun. Aduh, Ya HP bae iya bener. Heeh, bae kok. Heuh nuhun atuh. Kudu diburuhan heuh bae. Heuh Jung. Sakedeung nya. Heuh Jung. Aing bisa ieu main di TikTok. Naon, Pak? Iya, HP tas dihadean ku Mang Jack. Oh. Nah, lempang. Ya. Motor. Ah. Pinjam ku Mang Jack pan ku aing ge teh ya HP teh cek aing diburuhan teh bungeun Mang Jack teh ku poe cenah. Aing motor. Manehna rek bisnis heula dinjam lah sakedeung Mang Jack. Ah, dinjam HP aing hade deui, Bang. Heeh, aing HP mahal hade, motor dinjam. Oh, dinjam rek bisnis sakedeung cenah Mang Jack. Moal balik, Wak. Moal balik. Kamari wae HP urang dinjam paribasa rek minjem cenah. Dijual. Kapan ieu HP aing geus dihadean dibikeun ka aing? Eh, eta mah HP, motor tangke. Cok sia. Ah, kabejaan. Anu bener Mang Nang? Bener, Wak, moal balik si Mang Jack mah. Sok ra. Aduh. Heuh gitu.